Assalamualaikum. Tepang deui sareng abdi Akang Sunda. Tah dina konten ayeuna kuring rek ngala suluh baraya. Kalalesan kuring geus ngasah pakakasna baraya. Hayu ayeuna mah baturan kuring arek ngala suluhna. Kulantaran dina seangan suluhna geus root. Jaba pamajikan nanyakeun wae. Gara ngala suluh, sangu bisi teu asak. Tah ari baraya aya keneh teu anu sok nyangu dina hawu. Lamun aya sok atuh ngaromen. Ngan jigana ku jaman kiwari kieu mah tos langka nu nyangu ku hawu teh. Tah teu karasa geuningan suluh teh geus lumayan kakumpul loba ayeuna sim kuring erek meungkeut heula. Tuh baraya ayeuna sim kuring nuju meungkeut heula suluhna. Hayu urang panggul balik ka bumi. Ameh pamajikan teu ngomel wae. Tuh baraya suluh teh geus lumayan menang loba jaba dikukuntit wae ku dua budak dieu. Gubrageun di dieu suluh teh. Tah ieu suasana di pengker bumi kuring teh. Ayeuna sim kuring erek ngalah heula gedang pada aya gedang asak hiji na tangkalna. Videona dugi ka dieu heula we nya engke urang lanjut di